terus dikomplain genta langsung alus deui. Eta ngelek cepet-cepet. Gitu ngelek kecap-kecapan. Orang komplain sih. Was neng kopeh. Moal aban. Beceng sama 6.000 nya. Thank you Alexander. 11. Oh iya sobat mah. Tadi saya canak hiji. Heeh. Panima goceng saya. Dijeun kan 10.000. Iya tuh kembali jadi 10 ge. Nah, 11. Terima kasih Ayan. Hai kakak juga daerah mana bisa Sunda? Daerah Sukabumi. Terima kasih Ayan. Terima kasih Wang Tea. Terima kasih. Berkah barokah murah rezekinya. Kawanina ka dieu bae. Suku pidunggung. Udah padel mada reukeut urang deh mah. Ingat sama mah? Heeh. Bino kururongo Berbudak baheula sok di hati. Murah meureun ananang. Heuh atuh kumaha da nu mahal mah atuh. ka urang meureun Murah meriah we. dengan sakola agama. Teu bisa dicacoan aku sih. Ieu mah. Ieu teh nangtung. Nyocok deui Wih Ayan. Thank you Ayan. agama diput. Ayan berkah barokah. Assalamualaikum waalaikumsalam. Terima kasih Ayan. Ku bapak urang. Ayan murah rezekinya Ayan. Masya Allah. Ya orang baik kan guys. Tidak usah calon orang baik mah datang tiba-tiba. Terima kasih Ayan. Assalamualaikum waalaikumsalam. Atuan. Waalaikumsalam. Terima kasih Ayan. Sehat selalu. Maksudna teh digebuk ku bapak teh soalna nangtung ai teh handapna aya nyiwitan babaturan. Mama apa? Ayan makasih Ayan ya. Sehat selalu murah rezekinya. Nangtung deui jelek deui ku si bungsu urang si. Super nenek enggak? Super kok super. Si jenap juga. Aman atuh apa anda aman? Kan bisa bayar tuh. Amir welcome. Assalamualaikum waalaikumsalam. Ayan. Ayan. Kurang bingung Bener. Mami ngaplay. Ngaplay teh naon? Aluki terima kasih Aluki. Gemoy heueuh. Ya. Aa. Cantika juga Bang Gana terima kasih Bang. Moal atuh Bang Rosid. Siang juga. udah ya Deden teh. Udah atuh jajan noy ah. Udah ya ibunya kan gak kalah uang. Ya udah ya jajannya ya. Itu habis. Terima kasih Bang Lutfi. Minum. Mana? Mana tuh mall? Minum enggak? Tadi kan minum diambil. Terima kasih Bang Lutfi. Wih, terima kasih Bang Lutfi. Terima kasih Abang Aldo welcome. Terima kasih Bang Luki. Adan guys. Umer. Iya. Dengan menang sabaraha bintang. Dolana. Uti kira yang lila dari lapis. Oh iya. Barat tahunannya. Aku lagi bulan monet. Terima kasih Abang. Aku ngarep kajian pertama kajiannya. Oh, gue nuker Kang Pula welcome. banyak saingan. Aku Gue dulu mah babari. Aku geus menang sabaraha dolar atau Udah bakal ngieu temen lila teh. Oh, capek aya bosan ngapain update Kudu iya atuh nah kan ada foto kok gitu dolar. Foto terus kayak masuk kemana-mana. Video aktivitas sehari-hari biasa. Kantor kerja budak ngingin suami istri. Satu nuhun Bang Malik. Wifi-na ya lor guys. malah hidung-hidung aja bangun mah. Siti Ajahra Syama awewe kitu ngomong nih. Ya kan geus mau kacau teh si mama teh. Kamu mah kok awewe tapi ngomong kos gitu. Mada serina keterlaluan. Coba kana tunggul eta makan. Makam Ceria di enak rame. diujak Apa dilaporkan? dilaporkan ke polisi. Terus eta makam di Tajungan. Apa eta ge eta ge pananayar cenah 500. 50 juta kanu boga makamna. Itu tari banget. Bisa dilaporkan ke Kan samemeh nyen calon teh cenah geus aya 50 juta. 500.000. aja 50 juta nggak ada yang ngerti. Assalamualaikum waalaikumsalam. Mana jauh di gedung-gedung mentak kampung. Ayang haruhun ayang. Yang kanyut. Ayang kanyut panji gede. Maksudnya naon? Konten. Tajongan. Ari maksudna teh kieu nya ari kasar mah ngomong kasar geus teu anehnya mah dasar mah cuman anu leuwih parahna walaupun makan bobodohan ge ulah lah di Tajungan kos kitu mah. Tamarin makam Lain makam asli eta mah. Jadi pas menta hampurana makam palsu Eta pas si Ai cenah.
makam kiai. Heeh, makam sesepuh. Umur eta Cianjur Selatan. Heeh. Makam kiai. Terima kasih Abang Perdana. Di mata ninggalieukeun makam bari jong jauh teh di Tuh tingali loba nu nyawer tapi teu bijil. Sinyalna wae pina butuh. Pas teteh kamari tika tinggal di absen oge. Abang berkah barokah terima kasih ya. Sarua cukup minyak goreng. Tipu meh teu kuat teu Eci. Jaringan teh tapi kitu juga. Santa welcome ya juga. Aku kira udah off. Belum. Ini sinyalnya jelek Abang. Pernah mau apa? Iya apa Anda? Yang dibayar kan. Wana gulingkeun wana. Kemana ding Me aya cahana teu? Cahana harcai euy. Itu dari mana kali? Ya, hamil. beja-beja sama Mencing. Wih, mencing euy. Wih. Mencing teh naon? Sandi. Dolak. Lagi cari jalannya. Gak mau biu. Guys, ntar mah aku mau buka karaokean aja ya. Kita karaokean bareng-bareng. Suara butut juga tidak apa-apa. Simpan heula. Ya udah, ya Bang Erik. Bang Erik baik kali. Bang Erik makasih ayahku. Lain atuh. Oh, juga Erik laba Erik. Erik mah keur sikulah. Ina eta Kalunya geringnya. Bang Dalim terima kasih. Tapi lebih senang. Emang langsung kering, Pak. Tapi lebih senang aku ya tapi kalau teu sabar aya di setiap Hehe. kali. Siap, tenang abang, memang mah tidak sombong. Bogoh iya ayah mah. Ayah tuh bogoh mah bere keindahan, isi WL. Terima kasih. Terima kasih Bang Yudi, Bang Yuda, terima kasih Bang Yuda. Berkah barokah Bang Yuda. Bang Yuda, makasih Bang Yuda. Namanya batu. Rieut, obat torong besok etanya. Hari mah atuh da aduh tos bulan-bulan mah pastina lain oge. Oke, Kakang, nuhun Kakang berkah barokah. Sinyalna resep. Ayahku masuk kitu. Kakang nuhun Kakang. Apa ada. Nah masana teh neng hari nu kitu mah kan sok kadang mah anu ngalanongan. Tah, terus anu eta ning teh anu keur viral teh dina TikTok geuningan si Ratu non teh Ratu non Ratu teh ning nu keur viral anu ngagorengkeun salakina geuningan bi cerai ngagorengkeun salakina dina TikTok. Efek mah rujuk deui jeung salakina teh atuh dihujat. Anu aya nu viral ning Ratu naon ning aya Ratu naon ngaranna teh pernah ningali eta nih kan enak pan geus rujuk deui jeung salakina cenah ai jeung cenah zaman jeung urang teh cenah lamun dicabak teh cenah sugan kanyutna teh cenah teu ngaceng-ngaceng mungkin kitu dina TikTok na teh keur viral teh aju dihujat cenah matakan lamun misalkan aya masalah ulah sok diumbar-umbar dina TikTok ulah tikon ena live diomong-omong cenah aib salaki tungtungna kan rujuk deui mah era Madaster ge pangeulilanya Madaster mah geus lila Madaster kitu Kalau TikTok, masana eta cerai. gara-gara TikTok. Lain gara-gara naon cenah teu usaha lain Gara-gara jadi lalaki teh lamun loba duit awewe teh lamun loba duit sok nincak hulu dasar asa nama da jeung salakina teh masih kena ti mimiti harita konten teh teli lagi nama dasarna jeung salakina nyen konten teh masakan ti harita pas naik-naik nyen ujug-ujug besan pas loba duit nah Penghasilan Iya. geus loba. Geus beungar. geus gede penghasilanna. Terima kasih cenah anu keur basa di sawah ningan konten teh bebelokan. Abi mah cenah sanes izin ke Madasterna eta ku izin teh kana konten kitu cenah. Cenah jauh nyebutkeun hayang kanyut. Yang kanyut terus makam ditincakan. Diuget-uget eta. Terus nanti anu hiji dinas jeung Madasterna geuningan dimukakeun cangcut.
di deket makam nu dirasa. Buyutnya. Jadi keterlaluan. Jadi lamun orang teh emang lagi nya dunia. Maksudna tuh. Jadi kieu Viral berenang. kadang-kadang anu make tiung teh nya leuwihun gitu. Dina mengudang konten teh segala rupa dicarakeun, tapi anu kadang-kadang anu biasa-biasa wae nu tara make kitu biasa wae teu kudu ke berkitu-kitu teuing. Jadi seimbangkan ieu we nya Heeh, kitu, tak kitu. Kamangguhan urang. Heeh. Kan ada sayang masuk ke Disebutkan teman pote mah dah ada salah. Heeh. Padahal temanku bikinkan kontennya. Heeh, gitu. Amin nuhun hayu. Ada sih Thank you. kemana? Ayah bobo lagi kata cenah mabok cinta. Mabok orang kabut. Sabada kasih apa sih? Bang Randy, makasih Bang Randy. Salam pagi cinta, selamat pagi juga Bang Rico. Tinggal ujung. Sia koplok. Pan penting aing yang geus kena atuh deui nya. Heueuh ka aing ge kadeleh si teh. Terima kasih absen. Urang teh kan penting heueuh yang geus kitu deui ku aing teh kan di naon teh di Ajung Banding bisa deui tadi kitu deui anjing aing mah aing lah aing calan-calan geus aja dog lah. Kawin atuh embung ah. Jojo kawin di selingkuhan mata hayang aing. Tipu enak mah nunangan duit teh. Segala rupana di eta mah dasar pada keur mah rame-ramena. Keranjungan cuman tidak berpikiran enak urang teh kuduna Tinggali ka hareupna. kahareupna gitu ulah tikakeun. Di palu kareurana ku. Heeh, gitu kan ayeuna teh setiap main anu serius emang kamu jeung eta pan aduh luhur atuh eta teh marona. Ulah dikaheureuan. gitu. Ari makama ulah dijieun nu lucon. Ulah dijieun ka heureuyan. Apa? Urang ge bakal balik. Soalnya eta pabalikan urang gitu, tetep aja orang balik makam-makam. Ujungan kesukaan. Kestara kuman. Terima kasih. Wih, terima kasih Bang Simun. Berkah barokah Bang Simun, murah rezekinya sehat selalu Abang. Ih, aku teh kadang indah sedang bercerita ya, ada keindahan lagi di Bang Simun. Makasih Abang, sehat selalu. Teteh orang mana? Orang Sukabumi. Terima kasih Bu, terima kasih Bun, terima kasih Bang Simun. Berkah barokah murah rezekinya, ulah baring gegerot atau ngomong aing atau ping-ping somo. Nelaih we koplok. Atau ping-ping aing mah geus ahna jalan. TikTok sedang tidak baik-baik saja. Abang, terima kasih Abang.